Wali Kota Cimahi Ajay M. Priyatna ngarasa yakin yen program prioritas Riu karena visi misi Dina APBD 2018. Mareng jeng 100 poe kapamimpinanana minangka Wali Kota Cimahi, program gawena mimiti ngajanggelek. Sanajan tacan sagemblengna optimal, Ajay nembraken, rancang gawe ASN pamarentahan Kota Cimahi mimiti dihangketken. Sakumaha anu ditembrakeun ku Ajay mangsa diwawancara di narinehna kagiatan peringatan HUT Ikatan Wanita Pengusaha Indonesia atawa IWAPI ke-14 Kota Cimahi di Gedung Cimahi Technopark Jalan Raya Baros Kota Cimahi sababaraha poe katompernakeun. Ajay nembrakeun sanajan geus teu bisa dipilih mana wae program anu dipaju tur rengse tapi realisasi eta sajumlah program teh teu salalawas nalungsur rangsar. Upamana wae ambulan anu kagejed lebah peraturan wali kota anu masih dipandung dengken, tapi fisik kendaraanana geus aya, bantuan pemberdayaan masyarakat kaasup sarana wifi, hambalan RW anu kakara turun persetujuanana ti provinsina. Ajay ngembohan ari pikeun operasional ambulan, sakumna bakal ditanggung ku pihak kecamatan salaku anu nampa hibah ti pamarentah Kota Cimahi. Raragan sejen anu remen di sanghareupan teh nyaeta ngeunaan latna proses perampungan pembangunan. Ajay ngeceskeun persoalan pangwangunan ilaharna nyaharepan raragan lebah prak-prakan lelang. Pengadasan banjir, wifi, dana pemberdayaan masyarakat sudah bergulir 72.500.000 setiap RW-nya. Itu udah segala macam pembangunan sudah dimulai karena kemarin terkendala teknis dari Kemendagri. Percepatan pelayanan sudah baik karena setiap minggu kan saya keliling lagi. Patalikana rancang gawe reng-rengan Pemkot Cimahi, Ajay Bogarongan masih perlu dihangketkeun. Pangna kitu teh lantaran aya keneh warga anu ngarahuh balukar efektivitas pelayanan publik. Ngeunaan cangkingan turta evaluasi rancang gawe pihak masalila dirina ngalunggu, Ajay oge ngapresiasi kana respon katut kamandang ti masyarakat. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.